wari geus gumelar putra Pajajaran anyar wawangina sumebar sajagad raya kawentar ampuh timpuh kuresabar kasatriaan wiwitan nyukup kalur cacandran siliwangi kurpanang kehan kapahlawanan ciri wakci perjuangan lambang kejayaan nempuskan perjuangan bahwa kaca pangandina zaman galung pakuan muka masyur Pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kondangan Gusti Mawa Paesa Siliwangi Ginanjar seuitan buang kamasyur wangsit pitutur nepungkeun asmanulur wawanena kaukur numpes ka jalan takabur baheula kaca pangandina jaman galung pakuan rupa masyur Pajajaran tempat payung ayeuna di kondangan Gusti Mawa Paesa Siliwangi Ginanjar seuit nyambuang kamasyur masih Sandika Rama asih tapi elah jogetna geus eta. Iwari geus gumelar putra Pajajaran anyar wawangina sumebar sajagad raya kawentar ampuh timpuh kurasa par kasatria panangkehan wangsit pitutur nepungkeun asmanulur wawanena kaukur numpes ka jalan takabur kiwari geus kumelar dina jaman galung pakuan masyur Pajajaran tempat payung keadilan ayeuna di kondangan Gusti Mawa Paesa Siliwangi Ginanjar seuit nyambuang kamasyur alhamdulillah. Susahnya kepada karuhannya teraskan.